Bal maqalatu tasi'ah anu kasalapan qala Jibrilu alaihi salam. Ya Muhammad. Ciptanya Jibril ke Nabi Muhammad. Ya Muhammad. Isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariku wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Ya Allah. Wah, asnya lamun. Ya nasib cenah. Nah, ciptakeun Jibril ka Nabi Muhammad. Ya Muhammad. Nah, nyebat nami gitu di seorang Jibril anu mengagumi Jibril ka Nabi Muhammad, sangat mengagumi. Isma syi'ta sok cenah anjeun hirup sakarepna sakahayangna mah syi'ta teh kitu. Ek nepi ka mana cenah hirup fa innaka mayyitun. Maka saestuna anjeun mayyitun eta anu bakal maut. Lianna akhiral hayyi mayyitun. Karena saestuna akhir tina kehidupan adalah mati. Kematian. Wa ahbib man syi'ta. So pikar sepika cinta jalma sakarep anjeun fa innaka mufariku. Maka saestuna anjeun anu bakal papisah ka eta jalma ai mufariku man syi'ta bil maut, tegasna anu bakal papisah ka jalma anu karep anjeun bil maut kumah. Wa'mal ma syi'ta jeung pek beramal kana perkara sakarep anjeun fa innaka majziyun bi. Karena saes karena anu bakal karena eta anu bakal disiksa dibalas gitu bihi naon bihi kalawan itu man li'annal ibad karena saestuna hamba-hamba majziyuna eta anu bakal dibalas bi'amalihim kalawan amal-amalna in khairan fa khair. Lamun amalna hade fa khairun, maka bakal dibalas ku hade. Bakal dibalas hade. Wa in syarran jeung lamun goreng fa syarrun, maka goreng. Ngadeunahnya bahasanya. Duh. Bahan cuma malaikat Jibril. Isma syi'ta fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi. Sok lah masing Allah kumaha oge. Rek hirup kumaha oge. Di mana bae? Ieu teh naon intina mah tetap harus ada kehati-hatian. Hirup di mana wae bakal diakhiri ku naon? Mika cinta naon bae? Pasti bakal berpisah. Itu kumaon teh. Nah, jaka hayang mah tuh nyata. Anu misahkeun teh maot, engke ngahiji deui di akhirat di surga.
ngariung kieu itu ngariung anu bakal waas teh ya Allah naudzubillah billah balad urang ai urang ka surga meuna ka neraka so. Anu urang mau bisa nulungan ya mata mudah-mudahan mangariung di surganya ngariung di surga hayang aya kacatet ku Allah itkun minannar itkun minannar sok suhunkeun ka Allah dina surusul lain dia 2/3 malam suhunkeun ka Allah jadi sahur Pak Acep tadi dina khutbah Allahumma innaka afuun tuhibbul afa fa'fu anni sareng rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar itu sebab geus rabbana atina geus weh subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik istirahat.